Dina keayaan kitu teu amta parah deui. Hamak, hamak, hamak. Sendal capit ke sarmang, merak-mak. Ngahancat arang si Sarlo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wilujeng tepang deui baraya Kang Has di mana wae ayana. Insyaallah dina ieu waktos Kang Has saja ngadugikeun deui hiji carios pondok basa Sunda kalayan yasana Kang Guru Wawan Herawan. Kalayan judul Ngadu Jajaten. Yang akan kasepuhan Benar ilaing teh moal robah pamandegan Sarlo. Dina perkawis ieu mah abdi moal unggut kalinduan moal gedag ka anginan mang. Hapunten na. Sanggup nyong hareupan resikona. Kantenan. Ngunghak si laing ka dewek Sarlo. Hapunten amang. Si Sarlo ngarangkepkeun dua dampaleungeunna. Teu jadi halangan. Urang buktikeun ayeuna mah saha nu bisa kaluar ti pakalangan kalayan salamet. Dewek atau si laing? Pindo damal mang, kumaha saena bae, abdi ngiringan. Si Sarlo taya riuk-riuk seber. Tutur ke dewek. Sanggeus ngucapkeun kitu, celang Ki Sarmang luncat, ngajaul ngablesat, ngalayang mapai-mapai suhunan imah jeung tatangkala nu aya di sisi lembur. Dituturkeun ku si Sarlo dina pola anu sarua. Teu sawatara lila, celek Ki Sarmang napakeun dua sukuna dina tegala nu jauh ka ditu ka dieu. Teu lila di antarana si Sarlo oge napakeun sukuna teu pati jauh ti Ki Sarmang. Si Sarlo rengkuh, laju sret masang kuda-kuda. Leungeun katuhuna nyilang hareupeun dada, sawatara eta leungeun kencana masang hareupeun leungeun katuhuna, museurkeun tanagana dina tungtung peureupna. Sedengkeun suku katuhuna rada ngageser ka hareup, waweg mitapak dina lemah nu ditincakna. Panuteupna museur ka Ki Sarmang. Kabeh ketakna teu leupas tina sorot panon Ki Sarmang nu katempona teu pati kapangaruhan ku ketak si Sarlo. Ngan katara tetep waspada, taki-taki. Hapunten amang. Bareng jeung ngomong kitu, sebrut. Perep bulup si Sarlo bang baraan nak rajang ngarah gaduh Ki Sarmang. Gila. Plas. Ki Sarmang ukun bicen beungeut saeutik. Hiu. Suku katuhu si Sarlo nyusul tepus ngalah iga burung Ki Sarmang. Serat. Ki Sarmang ngageserkeun suku kencana, awakna semu nyangigir. Dek, karawak. Dampal suku katuhu si Sarlo diranggem, tuluy dibetot satakerna. Solonton. Bro, si Sarlo nahambru. Nangkarak bengkang handapeun awak Ki Sarmang. Manehna teu kebat ngagurinjal. Tuur katuhu Ki Sarmang kaburu nulak beheungna. Ngapan si Sarlo karasa berat. Pon kitu deui leungeun katuhuna teu walakaya dikunci ku suku kenca Ki Sarmang. Si Sarlo ukur bisa roroesan, calangap, panona puncelik. Leungeun kencana upoi apai, ngupayakeun ngudar tuur Ki Sarmang tina beheungna. Tapi barora bisa, manehna teu bisa mejar kumaha. Dina keayaan kitu teu amta parah deui. Hamak, hamak, hamak.
Sendal capit Ki Sarmang melakpak ngahancat arang si Sarlo. Si Sarlo kok kewowongan. Ampun-ampunan. Ampun Mang, ampun. Abdi nyerah. Naon? Ngomong sekali deui. Ki Sarmang nompokeun beungeutna kana beungeut si Sarlo bari teu ngarobah posisi. Tahluk Mang, abdi ngangkeun kawon. Tos lesotkeun. Ieu teu kiat eungap. Dina kaayaan Sarlo kapangkak bubuhan beheungna kacekek ku tuur Ki Sarmang. Si Sarlo lu mengis. Bener nyerah. Eres Mang, ampun. Abdi moal sekali-kali deui nyiap ti kenca ngaheulian Cenah Mang. Asa kitu? Moal laporan oge Mang. Abdi janji ti wangkit ayeuna mah moal gaduh niat laporan ka Ibi Mang. Nyaan, suwer Mang. Tak tage ulah sok percaya mah ari hayang kena nyambung jatah jarcok mah sate. Ngomong kitu na teh, Ki Sarmang bari jung nangtung. Laju ke kepruk. Teu lila leungeunna ngusiwel kana pesa kampretna. Tah, jatah poe ieu. Si Sarlo nu masih kena diuk dina taneuh bari ngarasasakeun kurutur dina beheungna. Nampanan bungkus jarcok nu eusina tinggal 3 batang. Cak baraya sakitu anu kapihatur carios pondok yasana Kang Guru Wawan Herrawan kalayan judul ngadu jajaten. Sarlo kalakuan cik atuh hari yang kena jatah jarcok di Ki Sarmang mah ulah sok iseng ngaheureuyaan Cenah. Jadi ieu di wani-wani ngajak galungan, ngajak tarung ka Ki Sarmang. Untung Ki Sarmang bageun nya Mang Guru. Jatar jarcok aya teras. Aduh baraya Kang Has satur nuhun kana perhatosanana utamina ka Mang Guru Wawan Herrawan. Hatur nuhun anu kasuhun. Mugia katampi kalayan kabingahan, kalayan dipungkas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.